Ngopi wae, Pak. Heeh, ka mana, Pak? Ke pasar, Pak. Ka dieu abah mah. Arek ka dieu jalan. Rata tuh sina ka dieu nya. Iraha ka dieu? Ayeuna, ayeuna. Heeh. Itu nya. Ah, iya tuh. Bah, Woi, kataratahan saha eh naon? Ku bau. Mana? Eh, titah ka tonggoh cenah bari moal nyiu. Hah? Oke. Hah? Iraha? Iraha we ayeuna mah. Heeh, heeh. Oh, kitu nya Bah nya. Heeh. Naon eh? Bah. Eh? Aya taratahan ya. Aya. Jang naon ieu? Aing kudu moal nyiru. Lah, ama nyiru. Naon eta? Eh, urang mah abah jeung ka dieu we cek urang teh. Cek si Iin cenah bawa nyiru. Lah, terus Bari ieu moal mah. nyiru. Ieu ka si Iin. Tuh, kantong gak taringalun si Iin mah coba. Waduh, Bah, Wak, teu naon euy? Ah, keur kieu we. Lain wa aing talatah tadi asa teu make kudu titah ka dieu hungkul ka abah satu titah jeung mawa nyiru aing mah. Ah, abah ge aya gawe. Anjing. Duh, motor teu daek hirup euy, kunaon nya? Kunaon, Pak? Aing teu daek hirup ieu motor. Busina geus diganti? Geus, halus meutuh. Standarna sugan geus diganti. Geus, standar ge. Ranteng geus nya. Geus ieu teh. Kitu aing metik aya rantai. Oh, ieu teh geus segala diganti. Geus sok. Yeuh, ieu mah ceuk wa mah. Oli ieu mah naek kana rihting. Beuh, gerawalap. Hirup aing nya. Ya cek mah kumaha. Yeuh, tah. Ieu karieu. Sok gerawa ayeuna. Hirup. Anjing. Heuh, nya euy. Oli naek kana rihting. Wah, eh. Eta naon? Eh, ek nyebor naga. Dah maunya make gelas segala. Eh, kapan kieu ditaker tuh. Lah aing curiga wa mah da. Curiga godin aing mah. Daeng, bisa kalebak wae jalan teh nya. Moal, heuh. Heeh, di dieu lah nya. Ayeuna ka mana? Ek ka abah, ek neang kantong poho tadi. Kantong? Heuh. Lain da di dieu kantong ka PHP-an. Oh, geus sadia kantong. Heeh. Anjir, heueuh atuh. Tah jeung kopina ge wajar cenah tadi kabereng. Anjir. Heeh, tadi cenah nu hiji mah ditinju, nu hiji mah sesa cenah kadinyakeun. Wah, ayo mah abah ieu mah. Abah. Ayo ah nuhun nya. Heeh, sok. Dagang mahal eta eh. Wah, sora geus aya nu ngaji nya. Cing, Aya tah. Langir. Naon mah? Heeh, langir tah. Langir. Lah, Heueuh, mau naon dia? Aduh, kade atuh bae. Eh, benar sakedeung nya. Ka mana? Ek miara obat nyamuk. Obat nyamuk? Kunaon kitu langit? Diobatan segala aya mah. Aduh, rada lintung geus ah. Meuli obat nyamuk dapat sakedeung nya. Aduh. Tak ada langir. Ari abah nya eh. Karungit-rungit Heeh. kumaha. Reungit teh kana diobatan cenah milintu. Paling digebugan reungit teh wah. Soak paling nyocoan lah. Abah mah di ternak bro ya. Heeh, jiga teh. Jigana abah mah kana reungit ayeuna jigana nya. Heeh, ternak reungit teh. Tas di mana barudak? Tas di mana? Tas di kebon, tas ek ngaladogan dia teh tapi laleueur teh hujan. Aing asa curiga beda sa talunjuk gitu. Wah, talunjuk kumaha abah. Dah, tas mandi lu geus. Bu remeh lah bincurang eta. Bau, dibau eta ini eta na tak-tak. Oh, iya remeh na tak-tak tadi. Tas di mana? Malam hayam. Malam hayam urang. Malam hayam. Nyalusur. Naon barudak? Ah, ngarariung we nong ieu mah. Oh, aya gawe nya. Heuh, wah, carita-carita deui teh nung lah. Atuh neang-neangan naon we? Neang jodoh. Ya keur diobrolkeun tapi jodohan teh tapi ieu teh eta na geus aya eta na mah. Heeh. Nung ieu teh nya. Eh, ke urang mana cenah ya? Hayang ka urang Cikaret keukeuh nu Urang ieu. Cikaret. Keukeuh hayang dianteur tadi teh nu. Ku indung ieu kudu dijeujeuhkeun ieu. Neng Aat cenah nu. Eueuh terus tuluy. Baik nyieun pantunnya. Sok, ah tama kesel Kumaha nu. nu tingkah nu lah. Tama iya ya nu itu keur jenuh kieu mah ya. Isuk erek mah. Mbak arek kumaha susu. Urut masak daging lele ngosokna ku daun awi. Cakep, Mak. Mbak arek kaya suuk ke borosole suruhan si Neng Iwi. Allah, mantap. Bagus, minum. Minum, ya, minum dulu nu. Rujak. Aya deui mah? Aya. Aya sok atuh nu. Jalan gede, jalan ka sawah. Mana loba sikina. Aduh. Ang dede sok ngirim buah, doakeun sing loba rezekina. Amin. Minum, minum, minum. Aduh, ya Allah kan kita minum. Naonnya deui aya deui nu cik sugan atuh lah. Asa asa aya. Nyieun kicimpring dina piring. Tah. Kalah tutut di bakian. Tah geuning. Naon eta nu masih naon nu? Jang Didin ngararining ku Jang Enut dibantuan. Alhamdulillah. Minum, minum. Haus. Ieu tamah nih, Mak. Ah, naon deui teh nya geus. Erep nu? Erep. Nya atuh. Cik walah sok buka wa geura sok. Wah, dipanturan wah. Sanaos dikakalerkeun. Ah geuning. Itu nu eta teh. Dah sate mah tetep seungit. Cakep. Sanaos ku wa dibangbalerkeun. Aduh, hus. Da manah mah tetep ngait. Aduh, mantap. Cikaracak dengan batu. Aduh, geuning. Laun-laun jadi legok. Heeh, Tina cakep. tak kana susu Laun-laun lah. kana Ngomong.